Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu baraya kidagar official di mana bayayana. Wilujeng wengi wilujeng betebang dangu deui sareng aki dina acara dongeng Sunda tikan naga kidagar official YouTube. Kumaha daramang sadayana, alhamdulillah upami daramang manya mugi-mugi we sadayana aya dina ginanjar kawilujengan teu kirang sapapaosna. Sing atos-atos pamirsa keluargi di mana-mana ayeuna teh usum banjir, usum puting beliungnya, hujan angin dordar gelap di wewengkon aki ge di dieu banjir pamirsa. Kamarinya untungna alhamdulillah teu ageng teuing sapertos taun kamarinya. Mugi wae kapayuna henteu aya banjir deui. Oge di wewengkon pamirsa di mana bae mugi-mugi henteu ngarandapan musibahnya, musibah naon-naon. Amin ya robbal alamin pamirsa. Urang ngeudeui neraskeun hancan katunda lalakon anu judulna Si Belong Nitis. Nincak bagian kaopat urang keureueuh dongengna. Ieu dongeng teh terasanti lalakon Si Belong jawara naga saktinya. Oge terasanti Dewi Kancabodas alias Raden Wiguna Wijaya Sakti. Pamirsa, ulah hilap anu nembean manco nembean ngenamkeun mangga ulah asa-asa di-subscribe we ditoyol palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami akin raskeun hanca dongeng. Atur nuhun ka sadayana nu pantang subscribe, like, komen, oge share dongeng-dongeng aki. Urang keureueuh parsamakna sor atuh bajigur sareng awugna mangga kaparayun sadayana prung. Ya dengekeun kabehan. Kunaon wangunan gardu jaga urang kawas kieu? Ieu teh kusababan bangsa urang maresepna ge nyayang di jero taneuh atawa ngaliang. Lainna cicing di wangunan anu luhur kawas bangsa batur. Lamun cenah gardu jaga urang nurutan bangsa jin, dijamin moal aya anu betah jaga di tapal wates teh. Marina eueuh tukang wangunan di nagara urang mapan. Lamun lain ahli nyieun guha mah atawa nyieun sayang dina taneuh eta mah loba. Ceuk kapala prajurit anu beungeutna mirip sireum sungut aya sihung badag dua kawas cacapit. Sarta aya anteneuan dua dina sirahna teh. Kulitna beureum beri jeung herang ngaranna teh Domo Rangge. Aing ka mana atunya nu ngirim langsung deh nih. Aduh can datang we ning. Padahal urang geus beakeun bekal. Sama beuteung ieu meni geus kukurubukan dina tadi. Ceuk prajurit anu tita tadi teu milu cumarita. Manehna mah nyarane we kana bilik beuring usapan beuteungna anu kukurubukan. Sabar utik, sagedeung deui ge, datang geura. Daguan we, ceuk Domo Rangge. Marang prajurit kerajaan taneuh teh teu apaleun yen Gunung Caturna eta aya anu ngadedengekeun. Maranehna dangtu teu apal sabab anu ngadedengekeunna teh ayana nyumput di hanapeun taneuh pas pisan di hanapeun gardu jaga. Makhluk anu ngadedengekeun Gunung Caturna para prajurit jaga ti karajaan taneuh eta taya lian Jalnabur alias Pangeran Patala. Waing digawean sia ditah ribut jeung prajurit nagara sabelah nah. Aya nu datang ngadeuketan ka dieu.
Sigana norek nganteran langsung bikin para prajurit. Hehe, kabeneran aya pijalanan ya. Pangeran Bathala lalaunan ngarayap nuju ke arah Soralengka nu ngadeketan ke arah gardu jaga kerajaan taneuh. Sirahna tuluy nolol kaluar ti jero taneuh, tuluy luak lieu. Hehehe. Itu sigana nu rek nganteran kadaharan pikeun anu jaraga teh. Pangeran Bathala ningali saurang siluman anu beungeut kawas unur-unur keur leumpang we bari nanggung ngabengkot dua tolombong anu dieusi ku rupa-rupa kadaharan mangrupa bong borosan jeung beutia. Pangeran Bathala ngalelepkeun deui sirahna manehna nyamuni di jero taneuh bari ngadagoan siluman anu ngirim rangsum ngaliwat. Sawaktu nu mawa tanggungan kadaharan eta ngaliwat, Pangeran Bathala gancang ngaluarkeun sirah jeung leungeunna tuluy leungeunna notok kana bitisna eta siluman hiuk trok sakali notok ge eta siluman langsung awakna jadi heuras ngajengjen teu bisa gerak kaku kawas patung kayu. Pangeran Bathala gancang kaluar ti jero taneuh, tuluy ngagibegeun awakna jang ngelek, awakna rubah. Wujudna jadi siluman undur-undur nyeples kawas siluman nu bieu ditotok ku manehna. Hehehe. Waya nu apaleun geus kieu mah. Pangeran Bathala gancang nyamber tanggungan anu nyampai dina tak-tak siluman unur-unur. Jalna bur mapatkeun ajianana manehna kunyam-kunyam tuluy niup kana dua tolombong anu dieusi ku kadaharan. Aweh bakal nurut sia kana parentah aing. Saterusna jalna bur alias Pangeran Bathala teh ngaganeuang leumpang bari nanggung tolombong kadaharan nuju ka gardu jaga kerajaan taneuh. Di gardu jaga kerajaan taneuh 5 prajurit masih gunung catur ngadago kadatangan nu ngirim kadaharan. Ada lela pisan nu ngirim langsung teh deuh. Geus murilit ya beuteung lapar. Cek Utik. Kita tadi ngusapan bae beuteung na pagaweanna teh. Tuh, deuletik tuh. Nu ngirim dahareun datang tuh. Cek kepala prajurit Domorange. Bari curugna nunjuk ke arah jalan. Katempo ku kabehan lamun harita aya saurang siluman unur-unur anu datang bari nanggung rancatan nu dieusi ku dua tolombong kadaharan. Srog eta siluman unur-unur teh anu sabenerna mah aslina Pangeran Bathala anjog ka hareupeun pos jaga. Domorange kaluar ti gardu jaga. Pangeran Bathala rengku hormat ka Domorange supaya teu dicurigaan. Ya ilah teuing ngadong ngirim teh euy. Cek Domorange bari neuteub ka Pangeran Bathala. Aduh apunten katua rancatana potong janten abdi kedah ngadamel rancatan enggal ya teh. Walon Pangeran Bathala tuluy ngecageun tanggungan nu dibawana. Eusi tolombong dibukaan dipariksa ku Domorange, eusina sagala macam olahan bebetian jeung mumorosan. Aya getuk, aya seupan gaplek, seupan hui, seupan taleus, kulub suuk, atimus, langasing, aya oge seupan daun sampu, aya pucuk jambu, takokak leunca, jeung sajabana. Oge dibawahkeun sambal rujakna, sambal lotekna. Onggol, Utik, bawa ka jero ye. Cek Domorange ka dua urang anak buahna. Utik jeung Mongkol kaluar ti jero pos tuluy mawaan eusi tolombong ka jero gardu. Atulah dibawa kabeh. Bere barudak anu jaga tuh gardunya ada sarua euy. Beuteungna mah ngarasa lapar teh. Cek Domorange deui mere parentah sangan prajurit nu jaga oge dibere kadaharan. Utik jeung Mongkol gancang mawa kadaharan tuluy dibagikeun ka 5 urang prajurit anu keur ngabaris ka jaga tapal wates. Ka 5 prajurit saged
Urang dahar bari jeung nangtung ge sabab keur ngemban tugas jaga tapal wates. Ari anjeun geus sarjan, tanya Domorang ge ka Pangeran Bathala. Parantos abdi mah kadua, mangga wae upami bade tuang mah, abdi mah bade meresan heula teu lomong, ngolon Pangeran Bathala. Domorang ge teu curiga nanaon da puguh eueuh anu nyurigakeun. Nya sabenerna mah lamun Domorang ge leuwih taliti. Pangeran Bathala teh bieu ngaku telat ku sabab rancatana cenah potong, sarta kudu nyieun anu anyar. Sedengkeun rancatan nu harita dibawa katempo mani leucir jeung geus semu hideung nandakeun eta rancatan heubeul anu geus remen pisan dipake. Di jero gardu jaga 5 prajurit kaasup kapalana nyaeta Domorang ge balake serahkan ngadahar kadaharan anu dibawa ku Pangeran Bathala. Aduh, asa lieur ya sirah ya, asa lunglang kieu, cek Mongkol bari leungeunna ngurutan tarangna. Apa teh ngadahar terus beun maneh mah, cek Utik. Uing ge jangan ya sirah kunaon ya, cek Jamet. Waduh, buah-buah racunan dahareun teh euy. Domorang ge nangtung tuluy ngalenggah kaluar ti gardu jaga dituturkeun ku nu sajena. Domorang ge luak liuk neangan siluman undur-undur anu mau kadaharan. Ka dieu, cek Domorang ge ka Pangeran Bathala nu harita keur diuk salse dihandapkeun tangkal. Bari panonna mangawaskeun ke arah gardu jaga Karajaan Jin. Pangeran Bathala gewat nangtung tuluy nyampeurkeun ka Domorang ge. Kumaha katua tos rengset aruangna raosnya. Kunaon mangeuna, tapi kunaon ieu sirah kami jadi lalieur kieu, lungleng. Na dicampuran naon atuh, ku anjeun dicampuran racunnya dahareun teh. Lepat katua. Sana dicampuran racun tapi na dicampuran ku Tenung. Naon sia? Campuran ku Tenung? Naon maksud anjeun deui teh? Nya. Dicampuran ku Tenung sangkan anjeun sakabeh nurut kana parentah na kaula. Ngajar. Bodaran sia ku kaula. Karaki leungeun Domorang ge ngaragamang kana perah pedangna Pangeran Bathala kaburu keprok 2 kali prok. Domorang ge langsung cici ngecengjen kawas patung kitu oge 4 urang anak buahna sarta 5 urang prajurit anu keur tugas jaga. Pamirsa sadayana ulah hilap ieu dongeng teh dialpukan ku afiliasi di Shopee sakuruarga Tepas Sunda Kidagar official sareng anu sanesna. Mangga anu resep kana gulah galeuh di Shopee tiasa gulah galeuh ngalangkungan produk nu aya di dongeng Aki. Kumaha cenah Aki carana mangga diklik bae salah sawios produk anu dipajang di dongeng Aki nya anu silatan produk eta. Saparantosna diklik sareng lebet ka aplikasi Shopee nama pamirsa bebas bade gulah galeuh naon bae oge teu kedah diwajibkeun ngagaleuh anu aya nya. Di Korehan we mangga anu diperyogikeun ku pamirsa bade ngagaleuh naon bae ge sabangsaning mameun atawa napi raksuka naon eta teu langkung pamirsa. Ku gulah galeuhna pamirsa ngalangkungan produk nu aya di dongeng Aki sami sareng ngabantos kana kamajengan ieu dongeng. Kawean, bari sareupun kaula ganjang. Cek Pangeran Bathala mere parenta. 10 prajurit kerajaan tanah langsung bae baris ngajajar rapih di hareupeun Pangeran Bathala hiji ge eueuh anu baha. Sakabeh prajurit teh geus kakawasa ku ilmu tenungna Pangeran Bathala.
Negen ku kabehan, sada laksanakeun perintah kaula. Cek Pangeran Patala bari nulak cangkeng. Dihareupeun 10 prajurit kerajaan taneuh. 5 urang winahkeun batok tapal wates maju 10 tumbak ka hareup ka arah kerajaan jin. 5 urang deuna jaga anu keur mindahkeun batok. Lamun aya anu datang pikeun ngaganggu ulah diajak pikeun nyarita, langsung bae paehan. Ngarti anjeun sakabeh kana perintah kaula. 10 ngawalon ku ungeuk. Sok, ayeuna gancang laksanakeun perintah kaula. Hayo, gancang minahkeun batokna. 5 urang prajurit kerajaan taneuh gancang muru ngadeukeutan patok batu tanda tapal wates 2 kerajaan. Patok batu sagede ping-ping teh di kali. Tanuh dikali ngagunakeun pedang tumbak jeung leungeun. Sanggeusna patok batu kacabut, patok digotong bebarengan maju 10 tumbak asup ka wilayahna kerajaan jin. Tanuh dikali ku opatan sedengkeun nu saurang nyekelan patok. 5 urang prajurit sajena ngajaga anu keur mindahkeun patok. Kocapkeun di gardu jaga kerajaan jin. Prajurit jaga anu nempatan manara kerung tarangna sawaktu nempo para prajurit kerajaan taneuh keur mindahkeun patok. Nanaonan dari prajurit kerajaan taneuh teh nya? Patok tapal wates dipindahkeun mani jauh asup ka wilayah kami geuning. Wah, teu beres. Aing kudu gancang laporan ka katua. Prajurit jaga gancang turun. Di buburan jati manara setengah lumpat manehna nuju ka rohangan jaga nu aya di handap. Cilaka katua, cilaka yo, cilaka. Cek si prajurit sawaktu tepung jeung kepala prajurit nu keur diuk dina bangku hareupeun pos jaga. Naon kieu teh, Isnen? Kunaon anjeun maneh regang kitu euy beungeut? Tanya kepala prajurit anu ngaranna teh Durgo. Itu katua patok tapal watesna aya anu mindahkeun maju ka arah wilayah urang. Patok aya anu diwinahkeun usaha ieu teh. Ku para prajurit kerajaan taneuh katua. Anu bener sia teh, Nen. Atuh leres katua tinggal bae nyalira di luhur Manarayu. Langkung jelas pisan ketinggal di ditu mah. Kurang ajar, hayu coba urang tempo. Durgo dibaturan ku Isnen gancang ngalacat naik ka manara jaga. Barang breh bener bae di luhur manara katempo. 5 urang prajurit kerajaan taneuh keur masang patok tapal wates di jero wilayah kerajaan jin sedengkeun 5 urang prajurit sajena jaga-jaga di deukeut anu keur mindahkeun patok. Jahanam, kumpulkeun deui sakabeh prajurit Nen. Urang sampeurkeun ka ditu. 10 urang prajurit jaga kerajaan jin harita katempo lalumpatan bari samapta nyarekal pakarang. Nyampurkeun ke arah para prajurit kerajaan taneuh anu keur masang patok di wilayah kerajaan jin. Sawaktu tepi 5 urang prajurit kerajaan taneuh anu dipimpin ku Domo Rangge langsung ngahadang. Sia kurang ajar. Naon ari Rangge make patok dipindah-pindah sagala. Kalakuan teh teu ceuk pisan sia. Anjeun kudu apal kalakuan kabas kieu teh sarua we jeung ngajak perang deuleu ka kerajaan jin. Tidak kusaha sia, jawab sia. Durgo langsung bae ngagantawang nyarekan Domo Rangge. Tapi caritaan Durgo kalah dijawab ku sabetan pedangna Domo Rangge. Anu langsung arah kana beheungna Durgo. Hiu, put. Untungna bae Durgo geuwat ngelok plos sabetan pedang kepala prajurit kerajaan taneuh teh ukur ngahanca angin.
Kasabaran setan aras ya kada kena rajang dasar bangsat. Dipodaran sia. Durgo atuh mudik digamarah nasrat manehna nyebut Gobang Rubak. Pakarang andalanna nu kamamana dibawa dina cangkengna. Atuh geus kitu medar bae dua kepala prajurit di dua kerajaan des tarung silih begalan pati. Atuh sakabeh anak buahna Durgo teu kudu dikomando deui langsung ngagempur ka para prajurit kerajaan taneuh. Perang teu bisa disingkahan deui dua pasukan prajurit kerajaan taneuh jeung kerajaan jin jadi silih gempur. Harita dua orang prajurit kerajaan taneuh ngajerit sabab dadana katiir ku tumbak prajurit kerajaan jin. Tapi teu lila tilu prajurit kerajaan jin anu ngacungkel manigeti sabab beheung jeung beuteungna soeh ku pakarang musuh. Cukup anu tadina hejo ngemploh jadi boleger ku getih sabab korban ti dua ulah pihak terus bae nambahan. Para prajurit kerajaan jin kadese loba anu gugur ku sabab para prajurit kerajaan taneuh mah tarungna kawas eueuh kasieun. Pasukan kerajaan jin ukur nyesa karitiluan sedangkan ti pihak kerajaan taneuh mah masih aya genepan. Durgo ngamuk di huruf keduaan nyaeta ku Domorangge sarta saurang anak buahna. Gobang Rubakna diputerkeun sebat tuluy kokolebatan suat siet ngarah kana tak-tak kencana Domorangge. Domorangge gancang ngagiwar ka sisi bari langsung males narajang pedangna ngababad ngarah kana cangkengna Durgo. Kepala prajurit jaga eta gancang ngagajleng pikeun nyelamatkeun cangkengna tapi Domorangge nyusul tepus ku tajongan suku katuhu hiuk cabrot ke kemplongna Durgo. Kata jeh pisan ku suku katuhu Domorangge. Aduh! Kolea blak Domorangge labuh nang kerak bengkang. Hiu. Kolea blak Durgo labuh nang kerak bengkang. Hiu. Domorangge ngahembatkeun pedangna rek ngabelah sirahna Durgo. Durgo gancang ngagerentel ka belah sisi. Cereb. Pedang jadi nancep ngahancak kana taneuh. Durgo gancang ngarampit suku musuhna hiuk bret. Blug. Domorangge labuh nang kuban. Durgo gancang ngagurinjal hudang. Tuluy ngahembatkeun Gobang Rubakna ngarah kana tonggongna Domorangge. Tapi bret. Aduh. Durgo ngagoak cangkengna tatu ngucurkeun getih ka sabat ku pedang anak buahna Domorangge. Dan rahasia. Hiut. Domorangge malik ka arah si prajurit tuluy ngayunkeun gobang rek narok sirah si prajurit. Hiu. Rang. Ricak. Gobang Durgo ditakis ku pedang si prajurit anu daya lian mongkol. Mongkol teh wakilna Domorangge anu pangabisana lumayan. Keur kitu ti arah tukang Domorangge anu geus nangtung deui langsung ngababadkeun pedangna hiuk. Cras. Durgo ngadaligdeug tonggongna doang ngucurkeun getih ku sabatan pedangna Domorangge. Aduh, tabat! Lug salah saurang anak buahna Durgo. Harita rubuh mani getih. Dada jeung beuteungna katojos ku pakarang musuhna. Aduh, cilaka lamun kaya kieu mah. Leuwih hade aing lumpat nyelametkeun diri, sangkan bisa laporan ka Kanjeng Patih. Pikir Durgo anu harita tanagana geus leuseuh sabab awakna geus tatu di cangkeng jeung tonggongna. Teu mikir panjang deui Durgo teh muterkeun gobangna tuluy dibaledokeun ka arah Domorangge. Hiuk blower plentrang pedang gobang ditakis ku pedang tuluy mampeng kajauhna. Saterusna Durgo mah langsung malikeun badana tuluy ngabecir lumpat ninggalkeun kalangan tarung. Anak buahna nu karisa urang atuh peot. Leungit kawanina tuluy breng-beng mae lumpat nuturkeun dununganna. Katuana nyaeta Durgo anu lumpat ti heula. Si horeng nu nyesa keneh teh Isnen anu jaga Manaratea.
lumpatna Durgo jeung Isnen teu diudag ku golongan prajurit kerajaan taneuh. Maranehna mah balik deui we ngagawean patok anu dipindahkeun ka wilayah kerajaan Jin. Dina kayan kitu kolebat jeleg ngadadak aya nu datang anu genepan nu masih nyesa. Para prajurit kerajaan taneuh langsung malik nempo aya nu datang teh tapi teu langsung narajang. Nu datang teh nyatana mah saurang awewe tengah tubuh di samping jangkung make kabaya beureum leungeun kencana ngelek boboko sedangkan leungeun katuh namanya kelanyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Dede alah ieu nu genepan kawas naon teh cenah dina film barat mah zombie meureun kitu nya. Kitu geuning tuh neuteupna ge kosong. Kumaha nawaranana nu kieu nya? Urang tawaran we yeuh geraja-rajan heula ulah ngagawean patok kitu yeuh da teu meunang eta mina-mina patok teh dosa. Yeuh mending eta jajan awug anu amis raos kareueut matak dedeyeun geura yeuh karesep lah Agus. Tah ieu kukurawuh les rob jagongna sok jarajan heula mending ge ieu da geus ting balalecir musuhna ge sok jajan sase we atuh sase. Dede para pamiarsanya Gunung rajolna bisarwiti urang cekapkeun heula atuh dongengna dugi ka dieu. Dongeng anu judulna Si Belong Nitis bagian ka-4 cagurang teuneun heula dihaneuleum sieum gesan sampeureun. Urang tuna dihanjuang siang gesan alaeun urang sampeur deui engke di bagian anu salajengna. Pamirsa sadayana hatur nuhun ka sadayana anu parantos satia manco satia ngadangukeun oge ngarojong kana pedaran-pedaran dongeng aki. Hapunten pamirsa kamari mah nya dua dinten teu ngadongeng kumargi banjir pamirsa palih dieuna ge teu aya sinyal deui nya. Bari dikeureuy bari nyeratan heula naskahna pamirsa. Oh naskah Si Belong Nitis ada api oge. Naskah Sanjaya Galunggungnya Ratu Candana Sutra. Pamirsa sadayana atuh sakitu heula panginten anu tiasa kapihatur wengi ieu. Akina mit mungkur heula salam ka sadayana anu parantos hadir oge kanu ngadangukeun di mana bae ayana mugi sadayana aya dina ginanjar kawijengan teu kirang sapapaosna berkah rahayu nya jembar manah gampil rezeki lancar sagala rupi urusan oge tebih tina balai. Amin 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 ya robbal alamin. Oge ditebihkeun pamiarsanya tina sagala rupi mara bahaya sareng bencana margi ayeuna teh usum angin puting beliung hujan ngagebretnya beri dordar gelap hujan angin usum banjir sareng longsor mugi pamirsa mah ditebihkeun dina bencana. Amin. Sakitu nu kapihatur rakin amit pungkur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hancar.